Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi'anwa'il minan allati la tuhsa wa an'ama 'alaina bi'anwa'in ni'am allati la tustaqsa. Falakal hamdu ya Rabbi, ala ma khalaqta wa ala ma sawaita wa ala ma hadaita wa ala ma afaita. Wa ala ma sallamta wa ala ma hafidhta wa ala ma alhamta. Wa ala ma amanta wa ala ma allamta wa ala ma rafa'ta. Walakal hamdu ala ma ammarta wa ala ma yassarta wa ala ma rahimta wa ala ma radita. Walakal hamdu ya Rabbi ala an ja'altani wa ahli wa abai wa ummahati wa auladi wa usuli wa furu'i wa ikhwani wa akhawati minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Min ummati habibika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa adkhaltana fi dhimni silsilati ulumihi sallallahu alaihi wasallam wa anwarihi wa asrarihi sallallahu alaihi wasallam. Wa adkhaltana fi hisnihi wa da'irati wiqayatihi wa ansarihi wa ahzabihi. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa majid wa karim ala sayyidina Muhammad rahmatika lil alamin wa syafa'atika lil khalqi ajma'in insani aynil wujud was sabab fi kulli mawjud wa fi kulli shay'in mahmud sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad
وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتباعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم خصوصا أوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Para jamaah sadayana, khususna keluarga besar Pondok Pesantren Al-Futuhat li Ahli Sunnah wal Jamaah Al-Ma'had As-Salafi As-Sunni, wabil khusus para ulama, para habaib, wa khususul khusus guru urang sadayana anu ku urang dipika cinta, anu ku urang dimulyakeun, anu ku urang dialap, sugrining kasayanana, sugrining elmuna, cahayana, asrorna, barokahna. Oke, nu diantos-antos kurang syafaatna, muga anjeunanana dipanjangkeun yuswana ku Allah, dijaga ku Allah tina sagala kaawonan zahir batin, tina kaawonan ahli zahir ahli batin, muga pinuh ku rahmat, pinuh ku barokah. Salamina langgeng jadi cahaya kanggo umat, jadi rahmat barokah kanggo umat. Oge muga keluargana sami diraksa ku Allah, sadaya palaputrana dzurriyahna sadayana ku Allah dijanjenkeun khalifah-khalifah nu marulia sabada ajedanana. Pribados iring bingah anu taya hinggana ku ayana hadir pasantren Al-Futuhat di Ahli Sunnah wal Jamaah anu ngahirup-hirup manhaj para salaf, nyebarkeun manhaj para salaf. Ya as-salafi teh kitu. Baik dina sisi akidah, akidah salafiyah, maupun dina sisi ilmu syariat. Ya fiqih. Ilmu syariatna salafiyah. Maupun dina sisi akhlak, akhlakul karimah, adab salafiyah. Oge tina sisi fikrah-fikrahna salafiyah. Anu mana di zaman urang ieu muncul manhaj anu ngaruksak kana manhaj salaf, anu ngaruksak kana manhaj ahli sunnah wal jamaah. Sanes ukur di zaman urang ngan pedah di zaman urang teh kusabab geus aya medsos, jadi nyebar lewat medsos, lewat internet. Ari baheula mah ya ukur sakuliwak we kitu baheula. Di mana bijilna teh teteh rupa-rupa. Manhaj anu ngaruksak kana manhaj salaf di antawisna adalah manhajna kaum Wahabi.
Dan anu ngaku as-salafi, anu ngaku as-sunni. Ngakuna teh as-salafi tapi ngaruksak manhaj salafi. Ngakuna sunni kan majlis as-sunnah, pesantren as-sunnah, tapi ngaruksak sunnah. Malah ngaku al-jamaah tapi ngaruksak kebersamaan. Jamaah teh kebersamaan, ngaruksak kebersamaan. Di mana bijilna teh nyaeta tinu diisyaratkeun ku junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ke di wilayah Najd bakal aya tanduk setan. Didawuhkeun ku Nabi di mana Najd teh nyaeta di Riyadh ayeuna mah. Oh. Jadi itu di Saudi Arabia. Lahir umat Islam anu manhajna ngaku salafi, ngaku sunni, tapi ngaruksak salafi, ngaruksak sunni. Ngaku ahli sunnah wal jamaah, tapi ngaruksak sunnah, ngaruksak jamaah, kebersamaan. Catat aku urang. Ya. Pan urang tiba heula sok dingaranan pasantren-pasantren teh di urang as-salafi atau as-salafiyah. Itu kan? Di mana-mana. Tah, nu ngaruksak ge make ngaran teh as-salafi sami as-salafiyah. Urang tiba heula pasantren teh make ahli sunnah wal jamaah sarua nu ngaruksak ge make ahli sunnah wal jamaah. Sabab lamun teu make bulu domba musang moal bisa ngahakan domba, moal bisa maling domba. Matak aya musang berbulu domba ameh siga domba meh bisa ngakan domba kan. Lamun teu make as-salafi, teu make ahli sunnah wal jamaah, moal bisa kan ngagaet ahli sunnah wal jamaah karena pemikiran maranehanana. Tah ieu nu ngaruksak teh jang. Naon deui di antara nu ngaruksak? Nu ayeuna ngaruksak urang rame tiba heula sebenarna mah. Nyaeta manhaj Syi'i, manhaj Syiah. Eta manhaj Syiah. Da ieu ngaruksak karena manhajna ahli sunnah wal jamaah. Ai manhaj Syiah kedokna naon? Kedokna hubbu ahlul bait. Cinta ka ahlul baitna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya, ieu kedokna. Tapi ngaruksak. Karena ajaran ahlul bait. Ngaruksak. Ngaruksak karena ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ngaruksak teh? Ngaruksak teh di antarana ngajak ngewa ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, mertua Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngajak ngewa ka Siti Aisyah radhiyallahu taala anha putrina Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, anu mana Siti Aisyah garwana Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ngajak ngewa ka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an anu mana Sayyidina Umar oge sami mertuana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Padahal ahlul bait jungjunan sadayana pada mika cinta jeung ngamulyakeun ka Sayyidina Abu Bakar. Pada mulia ngamulyakeun pada cinta ka Siti Aisyah. Kan? Pada ngamulyakeun pada cinta ka Sayyidina Umar. Sadaya ahlul baitna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ieu nganggo kedok hubbu ahlil bait tapi ngaruksak, kan? Karena manhajna ahlul bait, karena ajaran ahlul bait. Sehingga lamun solawat entong make wasohbihi cukup nepi ka wa ala ali. Dan di mana aya anu nyarek make wasohbihi cirian hong gitu. Ta eta bisa yang apal Syiah ta eta. Ai palebah shalawat Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad sami jeung urang. Sami jeung sehingga loba anu katipu. Ngosalawatan dan sebagainya ngan salawatna diarahkan nepi kana wa ala ali gitu. Ke di mana make wasohbihi ulah cukup nepi ka wa ala ali gitu kan. Tapi ngarusak kana manhajna ahlul bait. Naon deui di antarana tuh. Seueur para sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu tos dienas dina Quran, kaum muhajirin, kaum ansor tos dienas dina Quran anu dicaci ku kaum Syiah. Cirina kaum Syiah lamun tanggal 10 Muharram sok meratap ngahiras ceurik tuluy ngahiras neungeulan awak bari ngaluarkeun getih sabisa-bisa. Nepi ka baloboran getih teteh nu panglobana ngaluarkeun getih dina tanggal 10 Muharram eta teh panghadena. Panghadena. Kade ieu ieu ajaran anu geus jauh menyimpang. Terusna deui dina ajaran Syiah ieu seueur anu mana hadis-hadis palsu dianggo kaidah jeung hujjah ku kaum Syiah. Naon deui di antawisna deui bahwa kaum Syiah henteu bermadzhab ka satupun madzhab anu opat, baik madzhab Syafi'i maupun madzhab Hanafi, madzhab Maliki, madzhab Hambali. Ngakuna mengikuti kana madhab Imam Ja'far As-Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu. Padahal madhab Imam Ja'far As-Sadiq etah teu mudawwan, teu dibukukeun, teu dikitabkeun. Sehingga dina nangtukeun hukum, dina urusan fatwa, kan? Diharamkeun urang taklid kana madhab salian ti madhab anu opat. Urusan nasihat mangga rek nyandak saha wae oge mangga. Teu kan? Urusan manakib mangga, urusan hikayat mangga, ngan urusan masalah nangtukeun hukum halal haram, urusan masalah urusan fatwa teu bisa nyokot gitu kan tina ijtihad salian madhab anu opat teu bisa. Naon sababna? Sabab teu teu aya ieunana, teu aya data-datana dan anu terpercaya. Teu aya mata rantaina anu terpercaya teh teu aya. Anu mudawwan sareng usul fikihna mah komo nya
daya. Pahami. Nah, ari zaman Imam Syafi'i kumaha zaman Imam Ahmad? Muzdahid seueur, wah. Seueur harita mah. Da harita mah teh para sahabat mujtahid-mujtahid, para tabi'in mujtahid-mujtahid, kan? Seueur harita mah. Imam Sufyan Ats-Tsauri mujtahid mutlak. Imam Dawud Adz-Dzahiri mujtahid mutlak, Imam Hasan Basri mujtahid mutlak, Imam Ishaq bin Rohaweh mujtahid mutlak, kan? Imam At-Tabari mujtahid mutlak, Imam Sufyan bin Uyainah mujtahid mutlak, kan? Ngan di zaman harita ya para mujtahidin tengitabkeun, kan? Hanya antara sekurang mah piece to piece gitu kan. Itu dikitabkan ku aja nanana. Secara utuh kan. Sehingga sabada marantananana wafat, mulai weh murid-murid marantananana kan seueur anu wafat. Lajeng kadieuna kahanapna kehilangan jejak. Sadayana kehilangan jejak. Maka ketika sadayana kehilangan jejak, sadayana langsung belok kanu jelas jejakna. Nyaeta anu opat. Anu opat. Imam Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i sareng Imam Ahmad bin Hanbal. Malah di masa Imam Syafi'i seueur para ulama-ulama sanes umat Islam anu awam, tapi ulama-ulama di zaman harita murid-muridna Imam Malik, murid-muridna Imam Abu Hanifah dan berbelok ke Imam Syafi'i. Dan ku Imam Syafi'i dicetuskan usul fiqih. Orang pertama, ulama pertama anu nyetuskan, kan? Usul fiqih, pokok-pokok dasar-dasar dina fiqih, dan adalah Imam Syafi'i. Lengkap. Sehingga ku ayana usul fiqih ieu, nah, bisa katimbang sadaya qadiyah-qadiyah, kan? Bisa katimbang ieu ku usul fiqih ieu, sehingga henteu taarud, teu berbentrokan antara satu sama lainnya. Ketika orang ningali dina madhab nu sanes, kan? Nah, didinya teu acan dibentuk usul fiqih secara sempurna, sehingga engke bakal menakan hal anu ta'arud, kan? Bainal qadiyah wal qadiyah al-ukhra, antara qadiyah jeung qadiyah anu sejen. Nah, nembawi dawuhan ulama, lumun Imam Syafi'i yuswana panjang di alam dunia ieu bakal beak cenah sadayana ijtihad. Ijtihad para mujtahidin teh bakal seep sadayana, gitu kan? Bakal ngiring kana pendapatna ijtihadna Imam Syafi'i. Malah Imam Malik nuju aya keneh oge seueur masalah-masalah nu tos diputuskeun ku Imam Malik, kan? Ku anjeunanana dibongkar deui. Ku anjeunanana dibongkar deui ngiring ya, karena hasil ijtihadna Imam Syafi'i bari Imam Syafi'i harita nuju masih keneh anom belia, budak belia keneh lah gitu kan, murid Imam Malik nuju ngawas di Imam Malik. Tapi tos dugi karena martabat mujtahid mutlak saat eta. Nah, seueur ya hasil ijtihad Imam Ahmad, Imam Hambali, sabada penak sareng Imam Syafi'i, ya, akhirna anjeunanana narik deui, ya, hasil ijtihadna
lajeng ngiring kana ijtihadna Imam Asy-Syafi'i. Ya, ngakuri kadinya ka Imam. Tapi sanes taklid arajadanana mah nanging sabada dhahir haq. Aranjeunanana tetap mujtahid. Sabada dhahir haq maka hak katinggal dina ijtihadna Imam Syafi'i maka ngiring kana ngakuran kana hasil ijtihadna Imam Syafi'i. Alhamdulillah urang sadayana di Indonesia ieu khususnya oge di seueur negara-negara anu sanesna baik di Timur Tengah negara-negara Islam maupun negara-negara anu teu berasaskeun ya syariat Islam, negara-negara luar Jazirah Arabiyah anu taklidna ka Imam Syafi'i. Sapertos Mesir, sapertos Yaman, oge negara-negara lain. Syukur. Komon caket mah urangnya Malaysia, teu kan? Lajeng mana deh? Eta nu caket teh naon? Caket Malaysia teh? Brunei gitu. Singapura umat Islam ngiringna kana mazhab Syafi'i. Nah, mawi kedah hati-hati ayeuna. Hati-hati teu kengeng sembarangan nyanak ilmu terutami dina tina internet. Sabab internet geus dipinuhan kapiheulaan ya dipinuhan ku pemikiran-pemikiran Wahabi di unggal negara, di unggal negara. Hati-hati. Bagi seueur umat Islam anu di mana naroskeun masalah teh klik tina Google, klik tina Google, aya jawaban. Ya seueur jawaban anu akur, kan? Tapi jelema anu awam moal bisa ngabedakeun. Kan mana anu benerna jeung mana anu teu benerna mah bisa ngabedakeun kapanggihna ku ulama mawi tong gana-gana tong wawanianan mata kurang kedah memperkuat karena manhaj as-salafi ahli sunnah wal jamaah terus ku urang kudu ditinggalikeun ka publik. Hadza manhaj salaf. Ieu manhaj salaf al haqiqi anu sabenerna. Hadza manhaj ahli sunnah wal jamaah. Ieu tah manhajna ahli sunnah wal jamaah al haqiqi anu sabener-benerna. Sabab nu sejen ngakukeun as-salafi. Gitu ya, ngakukeun sunnah. Ingat, aya majelis taklim as-sunnah. Aya pesantren as-sunnah, hati-hati nyebat sunnah-sunnah. Ya. Pekte di jerona teh Wahabi. Ya. Anu mana salah satu kekeliruan Wahabi di antaranya adalah hiji dina akidah aya kekeliruan. Akidah teh Wahabi mah dibagi tilu. Hiji akidah uluhiyah, dua akidah rububiyah, katilu akidah asma wa sifat. Geudai ngabagina mah da teu naon eta oge nya. Ngan salah ngamaknaanana. Kan? Akidah uluhiyah rububiyah jeung asma wa sifat. Anu akhirna ku ayana salah makna tuluy nuding kanu tawassul musyrik eta teh sabab manehanana ningali kana akidah rububiyah cenah ya, nu tawassul disebut musyrik ya akidah rububiyah nyaeta akidah keyakinan bahwa la mu'assir illallah daya nu bisa napakan angin angin Allah sarua jeung urang eta oge. Ngan tujuan manehanna lain. Dan
Maranehana nanganggap jalma anu tawasul teh nekadkeun bahwa kajalma anu dijieun wasilah eta aya taksir, eta bisa napakan, bisa ngamanfaatkeun, bisa ngamadaratkeun. Nah, sehingga kusabab ieu akidah rububiyahna salah, tetep manehanana masih kafir. Oh, jadi tukang tawasul masih kafir. Tah ieu tukang naon eta teh, tukang macakeun manaqib Kangjung Sultan Aulia radhiyallahu taala anhu, ieu teh musyrik. Tukang manaqiban teh musyrik. Komo lamun dibuka kisah Sultan Aulia, kan? Dina kitab-kitab manaqib, lah pabalatak eta mah pimusyrikeun wungkul. Pimusyrikeun wungkul. Dan pimusyrikeun wungkul. Sebab maranehana nama nudingna kanu tawasul teh, kan? Bahwa nu tawasul teh nganggapna kanawas kanu ditawasulan teh, kan? Eta adalah muasir napakan. Walaupun cenah nyembah ka Allah tina sisi akidah uluhiyah bener, tapi tina sisi rububiyah cenah ngaco. Terusna manehanana dina akidah asma wa sifat, maranehanana berkeyakinan bahwa Allah gaduh panangan, Allah gaduh soca, kan? Jadi na akidah maranehanana, Allah di aras, Allah di langit, ya akidah maranehanana, ya. Dina asma wa sifat ieu bahwa ngamaknaan yadain, ya, ngamaknaan yad leungeun nyaeta jarihah ceuk maranehanan, anggota ya anggota. Jadi Allah aya anggotaan. Aya leungeun, aya panon. Nah. Ieu geus berbahaya ieu. Ieu geus berbahaya. Tuluy maranehanana nganggap salah karena akidahna Imam Asy'ari nyaeta akidah sakabeh muslimin muslimat mukminin mukminat. Imam Asy'ari disebut dolal, disebut dol, mudil, disebut sasar nyasarkeun ka Imam Asy'ari eta. Teh ieu kaum Wahabi. Sehingga maranehanana wani ngabuduh muslimin. Ngahalalkeun darah muslimin sabab dianggapna ieu muslimin teh kafir musyrik, halal darahna. Kusabab maranehanana boga keyakinan kitu. Jadi lamun istighosah istighosah, lamun ngagero ka Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Syekh Abdul Qadir, ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah, musyrik. Imam Barzanji dimusyrikeun, para ashab al-maulid, penyusun kitab-kitab maulid dimusyrikeun. Dina Barzanji aya ngagero ka Nabi. Naon dina Barzanji, dina ya Nabi salamu alaika teh. Kan? Fa'aghisni wa ajirni ya mujiru min sa'iri ya ghiyasi ya maladhi fi muhimmatil umuri fa'agisni ya Rasulullah. Pan ka Rasul eta teh. Fa'agisni itu ya Rasulullah, tulungan abdi. Ya Rasulullah wa'ajirni ya Rasulullah, selamatkan abdi ya Rasulullah. Ya mujiru min sa'iri. He Nabi, anu tiasa nyalametkeun kanu sanes, ya, tina siksaan neraka sa'ir. Tuh. Ieu teh dianggap naon? Musyrik. Imam Busiri dianggap musyrik. Karena Imam Busiri ngegerok ka Rasul. Ya akramal khalqi mali man aludzu
bihi siwaka ingda hululil hadithil amin. Dianggap musyrik. Jarah ke ahli kubur dianggap musyrik. Mun menta doa ka wali anu geus maot dianggap musyrik. Naon patokanana? Patokanana akidah rububiyah. Kan? Anu hakikatna maranehanana su'udzon jeung su'ul fahmi. Hiji goreng sangka, kadua goreng dina pemahaman. Kumaha goreng sangkana? Goreng sangkana bahwa muslimin anu nyuhunkeun doa ka para wali, kan? Nyuhunkeun tulung ka para wali. Dianggapna teh yen eta nu nyuhunkeun tulung teh nganggap pangeran ka dinya. Dianggapna teh yen maranehanana nyuhunkeun tulung teh nekadkeun kanu dipenta tulung eta teh bisa nyalametkeun secara hakikat. Yesu udon. Oke, maranehanana su'ul faham. Goreng dina pemahamanana, yakni dina memahami Quran jeung memahami hadis. Tuli ngagunakeun ayat Quran, la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Kan? Diterapkeun di ayat Quran ka jelema anu istighasah, ka jelema anu nyuhunkeun tulung ka wali Allah. Ingat. Sok ieu, pahami ku urang sadayana. Malah meh-mehan anu kurang asak dina ilmu aqaid, meh-mehan urang NU, meh-mehan ahli sunnah wal jamaah, meh-mehan ngagilek percaya kana eta pendapat. Loba kajadian pribados sering kali ya diskusi dina masalah ieu ngahaja aya nu sumping ka pasantren ka ditu kan hoyong ngasakeun masalah ieu ya. Alhamdulillah sabada pendak alhamdulillah clear jadi ieu kadang-kadang ieu ya, nu ngararaji santri-santri kadang-kadang ieu nganggap seolah bener maranehanana. Jadi milu kamaranehanana bahwa anu menta tulung ka ahli kubur kanu geus maot eta musyrik. Sok sering nguping. Sering nguping. Padahal ceuk sakabeh ulama ahli sunnah wal jamaah lamun ningali urang kana ajaran akidah-akidah ahli sunnah wal jamaah moal aya nu wani nu dingin eta teh musyrik. Moal aya. Malah tibalik anu nuding musyrik dan manehna jadi musyrik. Manehna anu aya dina hakikat musyrik. Ku pribados ditaros kieu. Naon sababna anjeun make ngamusyrikeun ka jalma nu menta tulung ka wali anu geus maot. Ya wali Allah, tulungan abdi. Ya wali Allah, kan? Eyang nyuhunkeun tulung kaulan, kan? Musyrik. Di mana anjeun make nyebut musyrik? Oh, cenah da manehanana nekadkeun eta wali teh bisa nulungan. Lamun kitu anjeun suudzon. Apakah anjeun ngabuktikeun kana atina yen eta nu meta tulung ka wali teh nekadkeun eta wali teh bisa nulungan secara hakikat? Sementara anjeun oge osok meta tulung biasa ka papada jelema. Sing tulungan euy dewek. Musyrik? Musyrik teh?
Dok, tolong dok, musyrik dah. Ma, gitu kan? Cing tulungan abdi ma, ya teh, musyrik dah. Pahami ta? Pahami ku. Berarti anjeun geus suudon. Geus suudon. Eta anjeun lamun kitu musyrik. Teu cenah teu musyrik. Naon sabab pangna teu musyrik? Kan? Hada abdi mah ieu mah hanya sabab. Ieu mah kumaha lamun eta nu minta tulung ka wali teh hanya sabab? Jawab usia. Sing balik mikir tadi, hati teh sing bersih kapada pada muslim, sing angus ngaji dah. Nah anjen nekat kan, kan? Dulu ya anjen berpedoman iya karena budua, iya karena sain hanya ke Allah abdi sadaya nyembah hanya ke gamparan abdi, sadaya nyembah sareng hanya ke gamparan abdi nyuhunkeun tulung. Tuluy dipake ku anjeun salah dina ngamanaan sehingga mengelabui jalma-jalma nu awam ku eta ayat. Tuluy ku anjeun ditambahan ku hadis idza sa'alta fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Mun anjeun menta ka Allah dawuh Nabi, teh fa idza mun anjeun menta menta ka Allah, mun anjeun menta tulung ka Allah. Tuluy anjeun nepi ka ngalarang jelema teu meunang menta tulung ka salian ti Allah, bari anjeun ge osok menta tulung ka salian ti Allah. Eden. Imam menta tulung ka salian ti Allah teh diomongkeun. Ya, tulungan abdi. Wa imam menta tulung ka salian ti Allah taala teh ku hal. Eden. Ku kalakuan buktina kitu. Seperti mana? Seperti urang dahar. Ai urang dahar hayang naon? Hayang jagjag. Berarti hayang jagjag ku naon? Ku kejo, kitu leun? Hah? Bener henteu? Eta pangna dahar hayang naon? Hayang jagjag, hayang seubeuh. Jadi nu nyeubeuhkeun teh naon? Kejo. Nu ngajagjageun? Kejo. Anu ngahirupkeun? Kejo. Kusabab hayang hirup, hayang jagjag, hayang seubeuh. Ngadahar kejo, jadi orang ngadahar kejo teh karena gitu kan orang ingat karena orang nganggap bahwa ieu kejo ieu cai teh bisa naon, bisa ngajag-jageun, bisa nguatkeun, bisa ngahirupkeun. Begitu mencret, tuluy nginum obat naon? Diapet, meh naon? Heh, meh cager len. Oh, jadi pangna kitu oke maneh teh meureun. Boga pemahaman gitu kan, nganggap karena eta diapet teh bisa nyager. Nyagerkeun. Tah maneh teh musyrik. Hah? Bener henteu? Musyrik mana? Awas ya, ngaji akoid ieu mah. Tong hees. Loba nu teu ngarti ieu. Da. Tong dahar, tong nginum, teu kan? Entong. Kan? Tong boga pamajikan. Eralah, teu kan? Entong. Tong ubar, entong. Tong make jeung usaha ka ditu ka dieu bisnis entong. Nek naon maneh? Nek neangan rezeki. Anakku, nah eta rezeki teh ku kasab kitu. Hah? Nah rezeki teh eta teh maneh teh ti dunungan kitu. Kan? Teh. Geus langsung minta ka Allah. Hayang seubeuh minta ka Allah, hayang jagjag minta ka Allah, hayang jageur minta ka Allah. Ulah minta kana sangu, hayang jagjag teh. Pan minta tulung urang teh lain kana sang. Laras henteu. Sok sing harti heula. Bener henteu teteh. Lamun kitu kabeh musyrik. Ya heueuh engke lamun kitu. Kabeh musyrik. Naon atuh pangna jadi teu musyrik? Apan urang diwurukan ku Nabi?
Sallallahu alaihi wasallam apan urang diurukan ku guru ku para ulama. Yen salian ti Allah taala kabehanana hanya asbab. Hakikat hanya Allah. Salian ti Allah hanyalah asbab. Kan? Urang nganggap kasalian ti Allah adalah sabab. Ingat, keyakinan urang kasalian ti Allah hanyalah sabab. Karena sangu hanya sabab, karena obat hanya sabab, kapapada jelemah hanya sabab, kan? Hanya sabab, hatta ka malaikat ka para nabi ge hanya sabab. Kan? Tekad urang karena hakikat hanya kasaha. Hanya ka Allah jalla jalaluhu wa ada. Teneun eta keyakinan dina ati. Eh, geus diteneun keyakinan dina ati dahar sing bentet. Moal musyrik deuleuh ayeuna mah. Pek ubar moal musyrik deuleuh. Pek minta tulung ka saha bae moal musyrik deuleuh. Da ati mah tekad kana hakikat tetep ka saha. Ka Allah, salian ti Allah, tekad ati kadinya naon? Sabab kabehna lagi. Nabi urang Al-Fatih lima uglik sabab. Ya kan? Wal khatim lima sabak sabab, wal hadi ila siratikal mustaqim sabab. Sadayana ge sabab. Fahami. Salian ti Allah teu dibedakeun boh nu hirup boh nu maot. Mana bedana nu hirup jeung nu maot? Pokona salian ti Allah. Eta naon? Eta sabab. Kartin teu. Leung keneh nu maot dikubur jang bari wali daripada bodrek. Eh, lain wali lain jelema bodrek mah. Urang hayang cager nyeri sirah ngadahar naon? Bodrek minta tulung kana naon? Kana bodrek urang teh. Bener henteu? Bodrek ieu lain makhluk hirup. Bodrek lain muslim lain mukmin. Bodrek lain saleh jang, bodrek lain ulama jang, bodrek lain wali. Bener henteu? Sok sing eces ya sing eces sing eces. Dong eces ya. Awas ya, ya. Ilu mah nu mengkol ya. Aku id ngaco, aku id iya ta, ya, bengkung. Aku id na, aku id linglung. Kade, jembole suudon, kan? Tete suudon teh tina suul fahmi, mimi tina teh, tina goreng, ya, pemahamanana. Tengarti, we, teu bisa ngabedakeun mana hakikat mana sabab, kan? Nah, eueuh ayat nu ngabedakeun, lamun urang kanu hirup, minta tulung, eta mah teu musyrik. Lamun urang minta tulung kanu geus maot, musyrik. Had ayat, had hadis. Ya, sok kadieukeun mana dalilna? Nu ngabedakeun nu hirup jeung nu maot mana? Ya? Di mana anjeun nekadkeun bahwa kanu hirup mah jadi meunang minta tulung, kanu maot mah teu meunang minta tulung malah jadi musyrik, maka hakikat musyrik aya di anjeun, sabab anjeun nekadkeun kanu hirup mah meunang minta tulung berarti nu hirup mah bisa nulungan. Sah nu musyrik. Kuring atawa anjeun. Sok. Anjeun nuding ka kuring musyrik karena kuring minta tulung kanu geus maot. Kan? Cek anjeun musyrik, teu meunang kanu geus maot mah musyrik, kanu hirup mah meunang gitu cek anjeun. Lamun meunang berarti anjeun nekat kanu hirup bisa nulungan aya tahdzir. Anak itu anjeun musyrik.
You understand? Are you the best crazy? Bener ente? Sok singkah hati. Singkah hati. Ya. Aja nuding kakuring musyrik. Padahal wa'ainu syirki fiku. Kan? Hakikat syirik aya di anjeun. Ya, aya di anjeun. Paham? Oh, da kuring makan nu hirup oge, ukur nganggap sabab. Lamun kitu anjeun, suudon ka kuring. Da kuring ka para wali ge nganggap teh naon? Sabab. Da kuring mah kanu hirup sabab, kanu maot sabab. Anak itu anjen suudon ka kuring, suudon ka sakabeh muslimin, dengan anu menta tulung kanu geus maot ka para wali moh ka nabi, gitu kan? Aranjen suudon. Tuh, ai suudon dosa leutik, dosa gede. Dosa gede, dosa gede aya di anjen. Tuh, anjen teh sieun beak kabeh amal. Dibayarkan sholat yang ngerekut maneh maca Quran ngerekut beha kabeh mun diterima gitu oke okay. Mun diterima da moal daek dibere kredit kar kosong bener ente urang daek teh dibere cek kosong sarajeng dibere cek kosong maneh rek mayaran hutang maneh kusabab maneh dolim kapada muslim suudzon teh dolim kapada muslim eta teh ku maneh dibayar ku sholat naon sholat belong puasa ablong gitu kan iya mun amal maneh ditarima bener cik sabaraha juta sabaraha miliar muslimin anu tukang istighosah dan gitu ya tak anjen anak itu anjen suudon tuh mimitina tina suul fahmi ya deh luwihna lain ai di akhirat. Dina hadis soheh malah mutawatir hadisna ceuk sararea ahli hadis kita di akhirat teh alit-alitan cenah pada menta tulung kasaha ka Nabi Adam menta tulung kasaha deui terus ka Nabi oh ka Nabi nu ka Nabi dugi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuhunkeun tulung lain. Ai para nabi na geus maot. Jawab. Ai di akhirat teh geus maot. Ai nu menta tulungna maot. Deuh eta euy. Musyrik sia kabeh. Sapaket. Ari ieu teh lain hadis sahih mutawatir. Mutawatir ya hadisna ge. Mutawatir, urang teh kudu yakin, kan? Aya nabi rasul atawa malaikat atawa sahabae jalma jeung bangsa jin makhluk Allah nu bisa nulungan ka sakabeh makhluk dina poe kiamat aya teu salian ti nabi urang aya teu aya sahingga teu aya anu bisa dipentaan tulung angin kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam eta teh di akhirat jeung geus para EKB nu menta tulung geus maot nu dipenta tulungna ge maot aya di mana di akhirat ke kan sok hukuman musyrik teh eta menta tulung ka nabi pancek maneh menta tulung ka nu geus maot teh musyrik cek maneh kusabab geus maot heuh aya di akhirat geus naon geus maot ti kartinte hah? Kartinte sok jawab tuh tak aku idmikung teh gitu jang siga bener tapi ngaco teu angeus teh naon sababna heda bongan guguru kanu ngaco nyatului weh itu kan muridna ge berjamaah ngacoy kan
Kartin teh. Ari pek teh cik manehna teh da cenah ari nu geus maot mah secara adat kebiasaan henteu bisa nulungan. Secara adat kebiasaan gitu kan? Ingat, teu bisa nulungan. Aya nu hirup mah secara adat bisa nulungan. Oh, jadi maneh mah nyieun kaidah musyrik teh, nyieun definisi musyrik teh kieu maneh mah nya mun menta tulung ka jalma anu ceuk adat bisa nulungan bari nekadkeun sabab eta mah teu musyrik. Lamun menta tulung ka jalma anu ceuk adat teu bisa nulungan eta musyrik. Ayeuna kuring rek nanya ka maneh mun kuring ayeuna menta diakod ka nu rengkot. Aya jelema rengkot teu bisa leumpang-leumpang acan. Mang, cik abdi pangakodkeun tah abdi menta tulung ka jelema nu rengkot hayang dipangakodkeun anu ceuk adat boro-boro ngakod batur. Bermanehanana oge rengkot abdi harita jadi musyrik teu? Jawab sia. Hukuman sing bener. Lamun kaidahna kitu, definisina kitu. Antu cenah. Nah tuh. Make disebut musyrik mun menta tulung ka nu geus maot. Teh. Apa ceuk anjeun tadi kusabab nu geus maot mah ceuk adat teu bisa nulungan jadi we musyrik, berarti eta nu jeung kaidah. Eta nu jeung definisi. Nah, ayeuna jalma anu menta diakod ka nu rengkod teu dihukuman musyrik. Nya kudu sarua musyrik. Menta tulung cing euy nginjem duit euy 1 miliar, manehna ge hese dahar-dahar acan. Musyrik sia. Dan musyrik henteu. Moal aya nu bisa nyebut musyrik moal. Moal musyrik. Paling-paling ge kumaha cenah? Belegu maneh mah kitu kan. Sidik kerengkot geur menta diakod kanu barengkot. Teu nepi jang kana haram ge teu nepi, kana makruh ge henteu, kana komo musyrik. Kitu kan? Jadi paling alus anjeun ngomong teh lain kitu ngahukuman teh. Jalma nu menta tulung kanu geus maot ka wali ka nabi eta jelema meureun jelema naon? Beleguk tah kitu eta teh panghade-hadena keur anjeun mah eta. Entong wani-wani nyebutkeun doraka haram makruh ge henteu ya. Gitu kan? Komo bih dituna musyrik. Ngan lamun anjeun rek nyebut beleguk maka anjeun jadi jelema nu pang beleguk-belegukna raja beleguk karena. Naon sababna? Kuring rek nanyakeun ka anjeun. Ari para rasul diijabahna doa ku Allah maqamna kedudukanana di mana wafat turun copot atau henteu? Henteu. Ari para wali Allah nu mustajab duana nu kagungan karamah di mana geus maot leungit karomahna leungit kawalianana leungit dan kedudukanana nu agung di munggah Allah atau henteu? Jadi kuring teh menta tulung ka wali teh ka jalma anu diijabah doana ku Allah. Ingat dadina sababiahna ge dina adatna oge para nabi mah diijabah ku Allah, dina adatna para wali mah diijabah ku Allah, dina kebiasaanana para solihin diijabah ku Allah. Kuring menta tulung ka jalma anu dina adatna diijabah ku Allah. Kartin teh. Apakah kuring rek disebut beleguk? Gen? Pahami. Manya ayu wali nu jujur menang urang teh nyuhunkeun doa ka para wali. Kan? Musyrik henteu urang lamun ka wali nu jujur menang nyuhunkeun doa. Henteu musyrik. Nyuhunkeun tulung ya wali Allah urang sumping ka hiji wali pangaresa. Abdi nyuhunkeun tulung ka ulah nu. Kitu kan? Musyrik henteu.
Itu musyrik. Naon pang nanyunkeun tulung ka wali Allah? Sabab urang apal yen para wali Allah mah jalmi nu dipika cinta ku Allah. Yen para wali Allah mah jalmi anu kagungan kedudukan anu agung di mungguh Allah. Yen para wali Allah mah jalmi anu dikabulkeun doana ku Allah. Karomahna nu jujur menengna ge zahir. Ebreh karomahna teh. Ya, apakah sabada wafat ieu para wali teh leungit? Diijabahna leungit kedudukan anu agungna leungit karomahna henteu jang. Eueuh keterangan eueuh ayat eueuh hadis anu nuduhkeun kan bahwa keagungan kenabian bakal copot di mana wafat. Keagungan kawalian bakal leungit di mana wafat. Eueuh jang. Malah di mana jalma mukmin geus maot ku Allah diebrehkeun. Ingat, keagungan taat ka Allah, keagungan ibadah ka Allah teh diebrehkeun di jero kubur teh. Diebrehkeun ieu kakawasaan Allah teh. Di akhirat diebrehkeun kakawasaan Allah teh. Di urang mah di dunya ieu hari-hari teh nu katingali teh sabab kakawasaan Allahna kitu kan menyelinap tina paningali urang da urang nalalolong engke mati balik ya anu menyelinap teh asbab engke mah kan engke mah hakikat teh nu katingali teh kudrat Allah we nu katingali teh kitu engke mah kan. Matak ayat dawuhan Allah maliki yaumiddin Allah teh anu kagungan poe akhirat padahal poe dunya geuna Allah ye lain kitu maknana ai di dunya mah ieu sabab teh ku Allah diterapkeun ka aranyeun teh sehingga aranyeun kitu kan selalu neuteup teh kana sabab kitu kan sehingga aranyeun katipu kunaon ku sabab sehingga aranyeun menta tulung teh kana naon kana sabab muntang teh kana naon kana sabab poho kasaha poho kana hakikat teu katingali ye kersa Allah teu katingali kawasa Allah teu katingali bageurna Allah teu katingali nu katenyo ku maneh mah bageurna nu boga sawah we waktu maneh macul ngaramet belaan jejeblogan belaan kapanasan hujanan nongeng ngaramet ti isuk nepi ka lohor meunang sabaraha rebu menang 20.000 itu kan acong-acongan huna ge maneh teh kitu ai salat mah mumul maneh teh pira ge sabaraha rakaat salat gitu kan ibadah ka Allah mah mumul maneh teh teh naon sababna teu katenyo bageurna Allah ku maneh teu karasa bageurna Allah ku maneh nu karasa nu katingali teh bageurna dudungan maneh. Gitu kan? Bageurna salaki maneh, bageurna pamajikan maneh, gitu kan? Bageurna nu ngagaji ka maneh. Ai bageurna pangeran teu katenyo, teu karasa, gitu kan? Tah. Ya kitu Allah ngersakeunana dina kahirupan di dunya, diterapkeun ieu, gitu kan? Hubungan sebab akibat ya diterapkan dina kahirupan makhluk engke mah ku Allah dirawatan ta sabab TKB di mana geus asup ke alam kubur mah ka akhirat mah geus dicokot sabab jadi engke mah kabeh mukmin kafir ningali hakikat mukmin kafir teh ningali kudrat Allah teh mata kemana serba aheng cek ayuna gitu kan fiha matashtahihil anfus wa taladul ayun di surga teh kitu engke mah kitu segala kahayang hawa nafsu ku Allah dibikin urang keur cicing itu di ditu aya taman upamana apel warnanya oh jauh lapat-lapat deuh hayang apel ser ka dieu apel teh teh langsung ka dieu apel teh kaget teh hanteh henteu sabab harita mah alamul kudroh dengan alam kudrot nak katingali ya wah alamul asbab jadi teu make sabab deui dan taku sabab para wali mah ieu hatena geus wawuh jeung Allah
hatena selalu netep karena kudrat iradat Allah. Ingat, sehingga para walimah kapeng-kapeng sabab teh atuh katingali we. Ya kapeng-kapeng mah nya katingali sabab teh ngan ieu sabab teu ngahalangan kana hakikat. Tian, sabab ieu teh kabeh makhluk ieu teh teu jadi hijab, teu jadi panghalang ati, kan? Tina ningalina ati, kan? Kana hakikat. Kana kudrat iradat Allah. Dan kapeng-kapeng mah leungit teh teu katingali asbab teh. Maka para wali-wali Allah, kan? Kusabab parantos dugi kana makom eta, ku Allah teh diebrehkeun kudrat Allah teh. Iradat Allah teh diebrehkeun biji we karamat. Ceuk para wali mah da. Karamat teh adat we. Ceuk para wali mah kitu kan. Teu aheng keur para wali mah teu aheng, teu dianggap eta teh suatu hal anu khawarik. Sabab atina ningali kana naon? Kana hakikat. Atina ningali kana hakikat, kana kudrat iradat Allah. Ya. Ai urang mah ningalina kana naon? Kana asbab. Da, ari asbab aya adat. Ningali kana adat. Jol weh, kitu kan anu sulaya jeung adat. Aheng we ceuk urang. Waduh, hebat. Khawarik lil adat ieu jelema bisa ngapung. Wah, hebat. Padahal eta teh khawarik lil adat. Dan ngabedah kana naon? Kana adat eta teh. Ai adat teh heuh ieu sakabeh asbab ieu. Yeun disebut adat teh ieu sakabeh naon? Asbab, hubungan sebab akibat. Kusabab ati urang meneuteupna ka dinya, kitu kan? Teu neuteup ka Allah. Dan lamun atina neuteup ka Allah mah naon anehna da kabehna ge ku Allah. Naon aehna kabehna ge ku Allah. Rasulullah ka langit. Teu aneh kitu, da kusaha. Aku Allah udah ditinggali kitu. Nabi Musa ieu tongkat nya jadi naon? Jadi orai, orai teh makhluk hirup. Ai tongkat. Kan benda benda mati kitu. Lain katingalina harita ku jalma-jalma harita ku dukun-dukun harita ku nekupir awan harita lain katingalina siga orai lain eta mah tukang sulap. Tukang sulap mun tukang sulap kitu katingalina teh kitu kan teu akur jeung hakikat. Eh lain ieu mah bener-bener hakikatna orai mah bener-bener makhluk hirup. Keur Nabi Musa kumaha? Keur Nabi Musa mah nya teu aya. Da sabab manahna neuteup kana kudrat iradat Allah, teu kan? Tuh, keur anu teu apal ka pangeran teu wuwuh ka pangeran, atina teu nyaho ka pangeran, teu neuteup kana kudrat iradat Allah ningalina kana hubungan sebab akibat mustahil. Aheng we, aneh we kitu kan? Tina orai geus kitu candak deui ku panangan jadi naon deui jadi itu deui kan tina benda mati jadi makhluk hidup tina makhluk hidup jadi benda mati kan aya hese ka Allah teu moal innallaha ala kulli syai'in qadir kan tuh tematak diebrehkeun ku Allah taala ka para rasul. Debrehkeun ku Allah ka para wali-walina Allah nyaeta wujud mukjizat jeung wujud karama. Saking naon ieu teh? Saking ta'allukna manah ka Allah. Syiddatut ta'alluq. Ta'allukna manah ka Allah. Sampurnana keyakinan ati ka Allah. Kan ati teh musat ka Allah. Nah, kapung-kapung sabab digarap kan tapi dah teu kahalangan ku sabab nu katingali teh Allah we nu berbuat kan Allah we anu nakdirkeun Allah anu ngaresakeun
Tah. Kapeung-kapeung mah teu katingali sabab teh. Kan? Pahami ku urang sadayana. Tah perlu dibaca ku urang manakibna para wali-wali Allah. Para wali-wali Allah ieu. Dohir karomah. Dimaran tenanana anu mana ieu karomah teh kan sebagai bukti. Bukti naon? Bukti kasampurnaan keyakinan aranjeunanana ka Allah. Bukti benerna agama, benerna dauhan Allah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Iya syaidhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allahi bi aziz. Ingat. Bukti ya karomah teh tina naon? Tina kasampurnaanana kayakinan jeung kasampurnaanana dina nyembah ka Allah. Kasampurnaanana dina sujud ka Allah. Ati sujud teu pernah cengkat deui tina sujudna ka Allah jalla jalaluhu wahda. Tina sampurnana muntang ka Allah. Pahami? Kapeung digarap teteh faktor penyebab teh katingali biasa. Kapeung-kapeung mah henteu dah ukur jeritna ati. Jeritna ati teh jadi we. Anu mustahil teh kitu. Jadi gitu, mustahil teh. Dan diebrehkeun ku Allah. Padahal kabeh jelema moal bisa tah ngawujudkeun eta moal bisa. Matak ieu doana jalma anu nepi ka Allah, para nabi Allah, wali-wali Allah. Ya. Ieu doana leuwih mahal. Leuwih mahal ya. Tibatan dunya jeung saeusina mun dunya jeung saeusina dianggap mahal ku aranjeun. Ya. Teu saeutik jalma anu beak duit ratusan juta uubar ka ditu ka dieu datang teh eta ka hiji jalma saleh nu diijabah doana nyuhunkeun cai. Geus, manik cageur. Mere duit 10.000. Atur nuhun mere duit sabaraha? 10.000 atur nuhun alhamdulillah damang. Heh. Padahal geus beak ratusan juta. Masih keneh lolong teu ningali kana agungna, gitu kan? Allah, agungna Allah teu ningali kana kudrat iradat Allah. Ingat teu ningali kana agungna ieu jalma dimungguh Allah. Pahami? Loba nu kitu loba. Loba nu kitu. Gerbeg gelo. Ubar aber. Beak ratusan juta ka rumah sakit, ka ditukun, ka dieukeun, ditundun di mana tuh teh ditonggoh. Aya di rumah sakit gila. Heh. Ah di Cisarua. Sebang tahun-tahun. Gerbeg. Datang ka jalma anu saleh. Mandia sakeuling ka mandia cageur. Hatur nuhun. Alhamdulillah. Dan loba jelema anu kapoekan panenyo atina ieu nu mahal teh ieu nu mahal teh ieu nu agung teh insyaallah tafakuran ku sadayana ya hayati ku sadayana perluna ku urang dibuka manakib dibuka karomah-karomah para wali dan karomah para wali. Lain dek nyarioskeun ngapungna lain. Kan? Lain dek nyarioskeun bisa nurus bumina lain sebenarna mah. Kan? Eta mah kebulna. Tina hasil naon? Tuh tina hasil sampurna keyakinan. Tuh tina hasil sampurna taat. Heh. Tuh tina hasil sampurna akhlak sareng adab ka Allah. Kan? Pahami ku urang. Tah justru urang kudu menta tulung teh kanu kitu. Sing inget
kudu minta tulung teh kanu kitu, kudu nyare ateh kanu kitu. Ngan urang mah yakin yen eta teh sebatas naon, sebatas sabab, sebatas syariat, lain hakikat lain, kan? Matak bral kayaknya, kan? Bral minta tulung kayaknya. Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, khudh bi yadi qallat hilati, atrini gero Rasul. Kan? Gero Rasul mun aya nu nyebutkeun musyrik caritakeun nu bieu, maneh nu musyrik. Pan kuring nu musyrik. Naha make nyebut maneh nu musyrik? Heuk dongengkeun bieu. Kan? Jadi ajengan ngadadak kayaknya. Bae weh nu ngondang oge. Kan? Naon make maneh nyebut musyrik ka urang? Ka urang tanya kitu. Oh, maneh minta tulung ka salian ti Allah, maneh ge nyebut minta tulung ka sialan Allah, mineng eta ka indung bapa salian ti Allah kabeh. Heuh, maneh mah minta tulung ka nu geus maot kitu kan? Naon pangna ulah ka minta tulung ka nu geus maot ka wali? Kan? Naon? Heuh, da wali mah teu bisa nulungan. Oh, anu bisa nulungan, oh, bisa nyalametkeun anging Allah. Heuh, sarua jeung urang, urang ke kitu. Ngan naon pangna maneh minta tulung ka inung maneh, minta tulung ka babaturan maneh, maneh make dahar, berarti maneh mah meureun nekadkeun yen eta teh bisa nulungan. Anak itu sanu musyrik. Maneh. Itu lain. Henteu urang mah, da urang mah ieu mah sakadar sabab bungkul, sarua kuring ge sabab bungkul, berarti maneh suudon ka dewek, mentampura heula di sia ka dewek sia. Sok teu di teu menta hampura ku dewek mah dihampura sia dituntut poe kiamah ge ku dewek. Ka hareup henteu. Eta henteu. Ya dimusyrikeun eta nadoman ibadah Allah, rijal Allah musyrik. Allah. Ke ari ayat nu dipakena teh eta. La yad'una ma Allah ilahan akhara, teu kan? Anu dina surat naon teh? Al-Furqan, teu kan? Ibadur Rahman alladzina yamsyuna 'alal ardi hawnan, kan? Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, walladzina yaquluna rabbana srif 'anna 'adzaba jahannama inna 'adzabaha kana gharama inna sa'at mustaqarran wa muqama, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qama, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harramallahu illa bilhaq wala yazunun dan wa may yaf'al dzalika yalqa azama. Nah, eta jelema anu tauhid teh jelema anu la yad'una ma'allahi ilahan akhar, ibadur rahman, hamba-hamba Allah teh anu tara ngagero ma'allahi beserta Allah ilahan akhar ka pangeran sejen. Matak ulah ngagero kasalian ti Allah teu sia mah geus ngaco deui wae. Bapak dia ayatna si anu ngaco lain ayat nu ngaco deuleuh. Naon cenah kuring make ngaco? Ai sia mah atuh nuduh ka batur menta tulung ka salian ti Allah teh nuduh teh maneh mah yen eta salian ti Allah teh dianggap ilahan akhara. Panu ulah teh kan ngagero beserta Allah ilahan ka ilah. Aing mah lain ka ilah deuleuh, ka Syekh Abdul Qadir. Lain ilah si Abdul Qadir mah. Nah maneh nuding ka kuring geun kuring nyebut ilah ka si Abdul Qadir. Nah maneh nuding ka muslimin anu menta tulung ka nabi nyebut dituduh ditudingna maranehanna nganggap ilah, nganggap pangeran ka nabi. Sing ingat. Ya duuna, naon ya duuna ngagero, da ngagero mah panti kuring. Oi, geraon. Ngagero saha? Ngagero salian ti Allah. Bener henteu? Ya Allah. Jang Udin. Musyrik sia. Bieu nyebut ya Allah, tuluy ayeuna Jang Udin, musyrik. Sabab ngagero nya ka Allah, nya ka salian ti Allah. Musyrik henteu. Hah?
nanti teh musyrik. Da kuring mah ka Udin si Udin, ka Allah Allah. Gitu kan? Ya Allah, ya Rasulullah, gitu kan? Ka Allah Allah, ya Rasulullah kan di cirian Rasulullah. Gitu kan? Henteu ya Ilahi, ya Muhammad, henteu. Kan? Rasul-rasul Allah Allah. Da ulah soteh ngagero ka Allah. Ingat. Ka Allah mangeran, ka Allah ngagero, kasalian ti Allah nekatkeun ilahan akhir, nekatkeun pangeran. Anu sejen lian ti Allah aya deui pangeran. Da kuring mah teu nekatkeun pangeran ka si Udin. Henteu kuring mah. Lamun kuring ngomong kieu, ya Allah, ya Udin ka dieu. Musyrik harita. Nyanta. Lamun nekatkeun kasalian ti Allah ka si Udin eta teh ilahan. Nah ieu heuk tingali sing bener eta kalimat ilahan maneh mah. Da lain mu jadi musyrik teh yad'una, lain bahasa yad'una, yad'una mah da paranti umum. Paranti sararea maneh ge osok yad'una maneh ge. Mamah, mamah, musyrik sia. Mamah-mamahan gitu kan. Nah, karena itu teh eta teh salah nempatkeun ayat teh yusul fahmi nu kitu teh ngaranna kuring dina memahami Quran, memahami hadis. Lain salah Quran kan maneh mah atuh da ger cangcut dijieun kopeah maneh mah dituna dina hulu maneh mah kumaha. Salah ngadalilan siapa gitu kan. Jadi saya ngaji deui sih. Kadé ngaji ka Al-Futuhat geura meunang futuh geura maneh gitu kan. Gitu. Eces henteu. Eces henteu. Geus eces mah. Ya kapeung-kapeung meh-mehan ieu aya urang NU kapangi ku pribados. Datang ka ditu ngahaja ka simpang. Masyaallah. Geur teh ieu ngodok masalah ieu kan. Diaces kan ditanya kepada bos dah ulang ngas gitu mah heuhnya. Heuh, mata kitu. Nah tu teh arti. Ngaji teh teu asa kumaha ieu teh gitu kan. Da enteng kitu keur urang mah ya tinggal ngabedakeun mana hakikat mana syariat geus sakitu. Dan tinggal ngabedakeun eta la ilaha illallah geus geus sakitu ge. Da Muhammad mah lain ilahun Rasulullah. Bener teh? La ilaha illallah tul ilallah wa muhammadun tuh. La ilaha illallah weh gitu kan kek muhammadun mah Rasulullah gitu. Jadi salianti Allah Ta'ala kebehan lagi hanya asbab. Itu ingat pek garap asbab ngan ati mah kekeh nekadken hakikat na anu ngamanfaatken nu ngamadaratken hanya saha. Hanya Allah ke sekitu. Ieu mah ala kadar naon. Sabab ku sabab ieu para wali dipasihan kedudukan nu agung di mungguh Allah diijabah doana ku Allah maka abdi nyuhunkeun tulung ka wali kitu. Teu nekatkeun wali teh dengan pangeran, teu nekatkeun wali teh tiasa nulungan secara hakikat. Henteu. Ieu mah hanya secara sabab we. Eces. Geus eces mah. Keke dibaca upama pribados ka didi gerang kerek didongengkeun Kang Jong Sultan Aulia dina Lujaini Dani ye nu matak disebut musyrik. Kumaranehanana. Heh. Kana ayeuna moal kaburu we. Tah kitu. Tah pribados syukur bungah. Ya, muncul para ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Di antawisna di dieu Al-Futuhat. Muga sing janten futuh-futuh. Kanggo muslimin muslimat, mukminin mukminat. Oge sing jadi futuhat teh kanggo kafirin jeung kafirat, jalma-jalma anu teu iman kenging futuh ti Allah hingga maranehanana, itu kan kenging cahaya iman ti Allah Taala. Heh. Matak doakeun ku sadayana, rojong ku sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pribado sangat ngadukung, pribado sangat panuju, ya. Ye nganggo cara ulama-ulama urang.
ya, cara ulama-ulama leluhur-leluhur urang, alhamdulillah jemprak muka kitab, ngalogatan kitab, gitu, make kitab, baheula ama Eyang Rende, Eyang Ahmad Zakaria Rende radhiyallahu ta'ala anhu da dawuh saur ama Rende kapun bapak baheula, euy engke di mana Imam Mahdi sumping saurna teh ngaji nu dianggap bener teh euy nu make kitab, nu teu make kitab mah dianggap salah. Saurna teh ngaji nu dianggap bener teh nu make kitab euy. Teu make kitab mah dianggap salah. Teu? Da nya. Nya. Memang kitu. Ari make kitab mah naon? Make kitab mah urang teh maca dawuhan para ulama nu bener-bener ulama. Oke, urang menyadari kana yen diri urang mah teu bisa nanaon, teu boga nanaon. Jujur urang, yen urang mah ngikuti gitu kan kana dawuh-dawuhna para ulama nu ahli dina keilmuan. Sehingga ilmu urang nu dibikin kanu sejen teh, dengan ieu teh ilmu na ulama ieu. Lamun urang teu make kitab, gitu kan, ngomong kucumplang kacampling asa bener. Geningan aya ya ustad anu nyebutkeun Nabi Muhammad ke sasar heula cen. Pan eta dina waduha wa wajada ka dolan pahada, gitu kan. Untung teh nafsiran dolan teh modal di jalan euy, untung euy, gitu kan. Aduh eta teh tah nah anu kitu tah jam heuh ngaji teh teu manjing guruna eta teh nya atuh manehna teu manjing jadi murid euy, gitu kan. Segala teu manjing gitu kan, tah jadi kitu tah gitu kan. Sok di asongan kitab ungak inguk euy, ungak inguk teu bisa maca, teu bisa nerjemahkeun gitu kan, bener gitu kan. Tah kitu aik kitu mah make kitab, kita baca make kitab. Kata mahtamah mun urang ngaji make kitab teh yeuh kan, urang teh bakal menang barokah, nu ngadenge bakal menang barokah ti wali anu nyusun eta kitab. Urang oge bakal menang harapan di syafaatan ku wali nu nyusun eta kitab. Matak dawuhan pun bapak rahmatullah alaih kan, euy lamun ngaji kitab euy kudu muallifna musannifna wali euy. Ajan hade gining bahasanana lain wali berkahan euy. Ya. Kudu ieu teh, ieu teh kitab kengsa oh Syekh Nawawi. Kumaha Syekh Nawawi teh sah Syekh Nawawi? Wah, karomahna oge wali besar, murid-muridna ge para wali di mana-mana. Syekh Khalil Bangkalan Madura teh muridna gitu kan. Teh geus cukup sakitu. Kudu menang wali. Teh, di mana urang ngaos kitab kengeng wali, maka sanad keilmuan nyambung ka wali. Gitu kan? Aya hubungan antara urang sareng wali, sirna bisa turun ka urang. Nurna bisa turun ka urang, gitu kan? Ke syafaat wali bahwa para wali kagungan kedudukan bisa nyapaatan batur. Heuh ke heulaanna nu deuk, nu jauh bari nyapaatan teh nya, sok ngaji kitabna heula we euy. Tah kitu, mun urang ngomong ceramah teu make kitab euy dibiasakeun, kali-kali mah pek teh teuing ngan anggere kudu bener patokan mah kudu ceuk kitab. Ngan lamun teu ngitab ieu ngomong gitu kan, teu ngitab bahaya tah. Ke jadi mufti liar euy. Naon? Mufti liar, ai mufti liar mah nya lieur. Lieur. Tah ieu nu terjadi di zaman ayeuna. Terjadi di zaman ayeuna. Ingat, kan? Ulah gampang-gampang tergiurkan ku ceramah-ceramah anu merepet hade ngomongna. Wah, kitu ka hade ngomongna. Ieu teh heuk tanya heula di mana ya asal usulna kitu. Di mana ieu ngajina? Masantrena di mana, murid saha ieu teh aya bae teh ada teh mah sakolaan. Geus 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 tengah guru ka dinya geus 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 meleleh geus. Nah eueuh sia ulama ajieun, nah eueuh sia ulama dengeun,
Ngeuweus ya dawuhan-dawuhan ulama anu ku kitabna bacaan eueuh. Ulah kagiurkeun padah merepet ya wah Quran hadis malah nyaritakeun Quran bisa belah katuhu belah kenca belah Allah imane teu kan hayang ilmu nu bener-bener teu kan tah dina kitab geus aya hayang barokah na para wali tah mualif-mualif kitab eta aya. Tinggal naon, tinggal sambungkeun ati urang ka para wali. Ta'zim, ngaji kitab teh make ngagungkeun. Ya, pun aki mah, pun aki, pun bapa. Di mana kitab aya saeutik we, pribados sok aya ditilepkeun geuningnya. Menuna luar biasa. Lamun kitab disimpen di hadap, menuna luar biasa. Pribados dicarekan. Santri dicarekan nuna kacamata di luhureun kita menuna luar biasa na agung keneh kacamata sia hah? Ejeng ilmu na ulama ilmu na wali mana nganggap ya ilmu wali teh hanapun kacamata sia gitu komun sajajar jeng bujur sia sajajar jeng dampal suku sia pan nepi ka kitu pun bapa mah nepi ka kitu pun bapa teu meunang urang teh ngaji kitab pada jurumiah mun teu wudu heula kudu boga wudu we ciga kana Quran teh kitu wudu adab sing adab ieu teh ilmu. Najan dohirna iya ilmu nahu ilmu sorob teh iya lain ilmu Quran ilmu hadis lain ngan ketika maneh nganiatan ku iya ngaji ilmu nahu teh hayang nyaho esining dauhan Allah esining dauhan jungjunan rek taat ka Allah rek taat ka Rasul maka eta ilmu seketika jadi agung jeng deui nu ngarang eta jurumiah teh wali. Baheula di Yaman aya ulama kan ulama ageung ngaing ngajarna teh jurumiah ngaderesna teh aya nu hadirna ulama-ulama sepuh cariosna aya hiji ulama gitu kan ulama anom ah pirake jurumiah atuh dibaca we wungkul jurumiahna teh geus-geus sapasal-sapasal balik deui gitu al-kalamu deui balik deui ala kalamu deui ieu ulama teh anjeunna teh habaib ieu ulama teh ahli ngaos anjeunna mah tapi eta nu ngariung para ulama sepuh ngarariung ngiring bari ukur ngaji naon jurumiah cariosna dina hiji wengi ieu ulama teh ieu habib anjeunna ngimpen wengi teh ngimpen ninggal aletan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah diiring ku para sahabatna diiring alet ngan keuing ngabandeut ditaros ku anjeunanana ya Rasulullah bade jengkar ka mana kami rek ngahadiran kana majelis jurumiah kami kan teu pernah pot tina ngahadiran majelis jurumiah paingan para wali halal hadir gitu kan ulama sepuh hadir ya itu ulama anom bisa ngaji gitu kan akhir naon aja jurumiah matak sing inget urang tehnya nying harupan jelema teh urang teh kapeng butuh ke ilmu kapeng urang teh butuh ku barokah kapeng urang teh butuh ku ijabah urang teh datang ke jelema teh gitu tak tinggali jelema teh ku urang teh dohirna kapung-kapung dohirna mah teu beberebetan Quran hadis tapi da jelema ahli barokah eta mah alaf barokah kan kapung-kapung ketinggalina eta jelema teh ada teu kadenge ngadalil Quran hadis maca kitab teu kadenge ari diijabah doana pentah doana kurang baheula di Cibaduyut aya nini-nini tatangi ama eyang Cibaduyut hiji waktos ama Cibaduyut kabeurian
ku cucuk lauk bleng bareuh di dieu nyuga dugi ka lami mang dinten-dinten teh anjeunanna teu tiasa ngaleut-leut acan da bareuh atuh nya anjeunanna tawasuh ngatawasuhna teh ka Imam Ahmad Badawi Rifai kan Imam Badawi anjeunna begitu anjeunna ngagoa ka Imam Badawi nah cenah saurna sumping Imam Badawi lajeng Imam Badawi sasauran ajengan saur Imam Badawi teh kadinya teh aya boga tatangga anu tukang nutu kadinya menta cai ku Imam Badawi dipiwarang nyuhunkeun cai atu ama cibaduy teh nyanak botol sumping haja kan ini nini ya nini teh saya nyuhunkeun cai ya teh kami teh teu bisa nginum-nginum acan geus mah kat kieu ka beureuyahan ka cuga ku cucu aduh pangeresa ampun paralun gitu kan ah di mata tiasa naon-naon ih saya ayah we sok di mana we doa mah padahal ari abah mah ya disaha ieu mah isyaratna ti Imam Badawi langsung kan ayo lajeng atuh ini teh saya ayah dicepeng bebeni ngadarek-deknya ini atuh tah kunyam leut kersa ajengan leut begitu dileut harita kene orolo gejlok harita kene getih sareng nanah harita kene damang harita kene tehnya, kan? Gaduh pasantren teh ini teh tukang nutu, biasa ceramah boro-boro, boga santri ah di mana koreng gitu kan? Tak gitu, eta sente itu, komo lamun numpuk di dinya, duh nya eta mah elmuna, nya eta mah barokahna, nya eta mah ijabahna. Heuh kadang-kadang loba nu nyamar atuh nya nu deket ka Allah teh loba mah nu nyamar daripada anu ebreh. Loba keneh wali mastur daripada wali anu masyhur. Ingat, bahkan wali nu masyhur jadina wali nu masyhur teu saeutik ku sababiah doana wali mastur. Si Kemot. Mata kulah goreng sangka ka jelema teh nya. Itu geus heulanan sakitu ah ya isuk teuing geus ngajina lain penting teuing isuk teuing ngajina alhamdulillah muga-muga sing manfaat ieu ucapan boh keur nu ngomongna boh keur nu ngupingkeunana bijahin nabi sallallahu alaihi wasallam ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.